Zikir di Asmaul Husna Sidrang Tawasan Rotin Rahimakumullah. Kanggo saterusna sekedip sambil mengisi urangnya dana jasmani, urang ngisi juga batin urang sadayana rohani urang. Pada setelah urang zikir ngisi batin urang ku energi zikir, maka urang ge eusian deui nyatana zahir urang ku energi non vitamin makanan situndul yang ngopi ngarokok masalah niatan urang sangkantong tunduh sangkan urang fokus dina ngaji ulah sampai gara-gara pembutaan salah paham eta lah bahaya panggamun geus ngaji salah paham fogusna nyusul kena. Nah yalah hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Kanggo saterasna jamaah sadayana pada melan hate amal hate anu nyatin nyatana mahmud mutar puji nu sae nu kudu urang digaduhan adalah wal yaqinu yakin. Setelah urang ikhlas maka urang geus ngaboga kayakinan dina hate urang sadayana. Nah ari yakin teh al amalu lillahi wahdahu, jamanu yakin maka ibadah natia bakal selalu karena Allah, amalna lillahi wahdah. Naon sababna? Sabab yakin nu bakal mere kuliah teh lain manusia, nu bakal mere nyatana ganjaran tina amal-amalan teh lain jelema, tetapi Allah nu marentah zikirna, Allah nu marentah telak ilmuna, Allah nu marentah salatna. Berarti sing yakin Allah lah nu ngajaminna. Alhamdulillah. Nailah jamaah sadayana mata kayakinan teh penting ke urang sadayana. Ulah dugi ka urang goyah. Sing yakin seperti yakinna nyatana naon karyawan. Jadi urang teh ulah sampai eleh keyakinan ku karyawan. Karyawan asup digawe menang saminggu menang sabulan tara protes dari bere duit sabab buka keyakinan bakal ayalah tanggal numana cundur kana waktu ninggal kana mangsana pasti bakal dibayaran gajian ngaranna mantap tara berontak. Urang teh kudu bisa seperti kitu ilaharna orang digawe ka manusia pan aya nu harian aya deui nu mingguan, aya deui anu nyatana 2 minggu sakali, setengah bulanan, aya nu bulanan. Tah ulah sampai tepi ka ieu urang teh na ketika ibadah Gusti sapoe ieu abdi zikir menta ka Gusti nanging taya buktosna oh berarti saminggu. Di mana orang saminggu encan kene bae berarti setengah bulan encan kene bae berarti 1 bulan jadi ulah eureun udah. Nah ulah eureun teu beda digawe PT kalau saminggu beda can gajian eureun tungtung nama rutin waya nya deui pagawean deui kali itu dia mengalamar deui digawe deui menang saminggu tadi kuliah kene bae da ilaharna sabulan kuda pina tumpung nama teboga gaji tiridur ti dieu. Tah urang ge sing kahade sing boga kayakinan lamun ka manusia bae urang digawe, lamun ka manusia bae urang teh ngieun jasa, urang sok aya timbal balikna aya kulianana sok komo ka Allah Subhanahu wa taala. Sing yakin dina setiap perjalanan urang ibadah ka Gusti Allah teu isuk sugan jaga urang teh bakal pinemu jeung doa urang sadayana sebab ibadah teh lain ibarat bercocak tanam yasina zikiran pratiban dan sebagainya yakin ke urang lain ibarat nyatana pepelakan teu aya jarang kacida melak aina bijil aina jarang sampai melak isukna langsung jadi jarang tetap prosesna melak terus siraman
dirawat, bisi aya hama jagaan, bisi pacok ayam pageran dan sebagainya. Tapi akhirna cunduk kawaktuna kakarek manen ulah. Lamun meureunan urang melakna melak kangkung 20 poe bayam kitu keneh bae pare 4 bulan lilaan. Tapi semakin lila pasti hasilnya berbeda anu jeung sakedeung. Ilah jamaah sadayana. Jadi semakin orang sadayana nyata can dikubur, berarti lamun cara naon sebutna dicengcerak dikumpulkeun urang. Nah, terus dicengcerakeun sakalian bae. Tah, kuliahna wah urang kaget. Kenapa? Karena ternyata Allah zat Maha Uninga leuwih hidem tibatan anu hidem. Lamun urang hayang geus cewewet bae da ngadar cengek nanti pelak nama lila sarua cengek tapi karena ladak nate lila jamaah sadaya. Nah ilah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi dina anggoning urang ibadah hati urang sing bisa yakin sing bukan keyakinan bi ayat aqidah bi qalbi dinal islam i'tiqadan jaziman kalayan nekatkeun jalma ku hatekna ieu ngaran yakin dinal islami karena agama Islam teh kalayan ngaitikotkeun pasti jaziman anu bener-bener paten khalian minasyukuk anu daya karaguan bahwa Islam adalah agama nu dikaridho ku Allah Subhanahu agama nu bakal nyalametkeun keur pemeluk-pemelukna teu meunang ragu urang. Sehingga diajak kurang punya tanah non muslim bari jengkunya tanah non ditawaran dibebenjokeun dipupujukeun pokoknya lamun anjeun ninggalkeun ieu Islam bakal diberi anu bakal digaji sekian dan sebagainya kade urang ulah sampai ngabogaan keyakinan karena ieu aya nu bagus agama selain daripada Islam keur ukuran umat Islam. Jadi agama Islam adalah agama anu dipikaridho ku Gusti Allah. Inna dina indallahil Islam. Saknyana agama nu ditarima ku Allah, nu dipikaridho ku Allah adalah agama Islam. Yakin? Saterusna pagawean hate, amal hate nu bagus, nyatana hate nu mana nadamu alal ma'asi. Keur ngaulang pikiran ngabayakeun zaman baheula nu mana can seperti dangat ayeuna baheula mah keluar masuk kana nyatana tempat-tempat maksiat tempat-tempat doraka dan sebagainya nu akhirna kalengis ceurik ate narakaca Gusti mun emut baheula mah salu abdi tukang doraka tukang maksiat ka Gusti Allah hampura dosa kasalahan abdi baheula ya Allah. Oke mudah-mudahan Gusti sing mempertahankeun ngaisikomakeun abdi na jalan nu dikaridho ku Gusti ieu nadamu alal ma'asi nalangsa sedih karena perbuatan maksiat adalah qalbun salimun jalma ngobogan hate nu salamat ulai mah bangga akan dosa-dosa udah baheula mah ya apa ieu tadi tungtungi wah pokona mah we mana teu diasaan naudzubillahi min pokona mah pohon mun aya garong teh eta teh tah apa bagianan eta di antara ieu sagala nu disebutkeun kamaksiatan kadorokaan eta teh hate nu goreng justru hate nu salamet mah sedih nalangsa menyesal bahkan menutup rapat-rapat kenangan masa lalu di alam kegelapan baheula disumputkeun ulah dicarita-caritakeun ulah dinyatana buka-bukakeun teu meunang sebab di mana jalma nutupan kaebanana maka kelak suatu saat yaumul kiamah ge ditutupan deui kaebanana ku Allah Subhanahu teu beda jalma tukang nutupan kaeban batur maka ditutupan kaebanana di poe kiamat sabalikna nu tukang muka-muka ae batur dipocetrakeun tong jaga di kiamat di dunia kene ge sok ditempung di Allah. Naudzubillahi min. Nah iyalah jadi urang teh sing boga hate nadamu alal ma'asi biaya zan alaiha kalayan urang sing bisa nalangsa hate
ngalakan teh rakajak hate karena urang pernah baheula doraka ka Gusti Allah, maksiat ka Gusti Allah, wa yatamanna bari jeung urang ngarep-ngarep annama waqat min ulam tako, apa yang pernah terjadi di masa lalu jangan sampai terjadi di masa sekarang dan ke depan. Kena bakal ayalah husnul khatimah. Sebaik-baiknya kehidupan adalah akhir dari kehidupan numana maut nyandak iman jeung nyandak is. Karena tisetik zaman tadina baheulana tukang ibadah barang geus deukeut kana mautna jadilah tukang maksiat. Dan ngarasalah baheula geus dah subuh ngaji ke mana-mana baik. Baheula majelis mana anu teu datangan, kuburan mana, makam mana anu teu dihadiran. Tak kaina malah geus tinggal sariape. Mautna teh dina kaayaan poho ka Gusti Allah dan ngarasa loba amal baheula. Tungtungna teu waspada bahwasana dosa jeung setan ngadodoho, akhirna ditungtunganlah mautna suul khotimah. Tapi aya jalma nu masa laluna masya Allah berlumuran dosa jeung kasalahan, ketika mendapatkan hidayah di Gusti Allah, kenging petunjuk di Gusti Allah, kenging bimbingan di Gusti Allah, sadarnya ngalengitkeun ka izin ka era tiap bergaul di majelis-majelis taklim, bergaul di majelis-majelis zikir, babarengan munajat minta ka Gusti Allah dihampura dosa jeung istiqomah dina ibadahna, tetep iman Islamna, mautna dina husnul khotimah. Jadi manusia kumaha panuntunganana ialah urang tia ibadah keur mempertahankeun akhir kehidupan urang. Ulah sampai kena hama urang tia maot tia tadina Islam tia geus jadi modal urang. Iman ngajadikeun pegangan urang. Karena urang tia lalawora mensyukuri karena nikmat iman jeung Islam, dijalankan syariat Islamna, dijalankan rukun Islamna, syukuri nikmat imana, akhirna kula lawara iyalah tungtungna maot ya lesot iman jeung Islam teu kabawa. Naudzubillahi min ayana zikir, ayana salat, ayana tolak ilmu, ieu teh tanda urang keur ngarawat jeung mensyukuri nikmat iman Islam sakan terus napal di nyatana hati urang sadayana. Saterusna qalbun salim, hati nu salamat anu bakal nyatana mawa kabagjan karidoan di hadapan Allah Subhanahu wa taala, nu mana hati tawakkulu 'ala Allah, selalu tawakal ka Gusti Allah. Naon tawakal teh? Tarikul i'timad ala ma siwallah, pasrahna sumerah dirina ungkul ka Gusti Allah, dengan bogaan tetegenan, dengan bogaan keyakinan, dengan bogaan pegangan terkecuali ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab lamun urang tia boga tetegenan ka makhluk, makhluk mah aya eueuhna, makhluk mah aya ruksakna, makhluk mah aya geringna, bahkan makhluk mah aya paehna. Tapi lamun urang peganganana, tawakalna, pasrahna, cecekelanana ka Gusti Allah, salilakna urang bakal aya dina perlindungan Gusti Allah. Ulah urang berpegang dewa, kabeking urang-urang mah tenang, pokona mah boga babaturan jenderal, boga babaturan anu ulah urang mah tawakal nyatana Allah ka Gusti Allah. Tetegenan tawakal teh, tetegenan boga pegangan mentak hakikat, nah hakikat tawakal tarkul i'timad ala ma siwallah, ninggalkeun nyatana tetegenan kasalian karena perkara salian di Allah Subhanahu. Boga naon urang pegangan urang arek ilmu tah ulah ngarasa urang sombong ku ilmu, boga ngapikiran wah boga ilmu mah urang hirup dia pokona senang selamat teu bisa, atau aku jabatan bakal sirna, harta bakal beak. Ulah tetegenan kasalian ti Gusti Allah, ana tetegenan urang ka Allah Subhanahu wa ta'ala.
barang penta urang ka makhluk aya bosena aya nyatana naon sebutna teh dieuweukeunana, tapi ketika barang penta ka Allah semakin dipenta Allah semakin bungaheunana. Alhamdulillah ditetegenan urang boga nyatana non backing eueuh deui pegangan urang adalah Allah Subhanahu wa taala. Mentap diantara hate nu salamet tawakkulu 'alallah wal muraqabatu lillah, jeung selalu takoru ngadeukeutkeun diri ngadeukeutkeun hate jumantel ka Gusti Allah. Muraqabatu lillah teh istidamatu ilmil abdi billahi rabbi, ngalanggengkeun nganyaokeun nana si hamba kudu nyatana naon kudu pencerna urang diperhatikeun ka mana bae ku Gusti Allah. Jadi ketika orang merasa diperhatikan, kemana orang makan, kemana orang ini, kemana orang nyumput, kemana orang lompat, maka didinya orang teh moal berani, moal wani, orang ngarempak karena larangan Allah Subhanahu. Di mana orang ngerasa dipencerong terus ku Gusti Allah, ngerasa ditetep terus diperhatikan terus ku Gusti Allah, lamun ibadah ke ibadahna bakal khusyuk. Lamun rek berbuat doraka tetulus dorakana naon sababna? Sabab ingat Allah ningalieun, Allah perhatikeun, teu aya nu samar bagi Allah jeung teu nu lepas tina pantauan Allah Subhanahu wa taala. Tamatak muraqabatulillah, mendekatkan diri nyatana naon eling muraqabah ka Gusti Allah teh istidamatu ilmil abdi, ngalanggengkeun nganyahokeun nana si hamba karena yang Allah selalu mencerong karena dirina, merhatikeun beurang jeung beutingna, entong-entong di tempat caana, di tempat nu poe, bari jeung make baju hideung, diuk dina nyatana batu hideung, tetep kabeh teh jelas ebre ku Allah Subhanahu wa taala. Ilah jamaah sadayana fi jami ahwalihi, Allah merhatikeun karena seluruh tindak tanduk tingkah pola perilaku urang sadayana, keur ibadahna keur henteuna sadayana kapanto ku Gusti Allah. Mantap ulah hasil urang teh ngarasa moal naon kanyahoan ku Allah dina ibadah sehingga perlu bae urang katempo ku manusia ulah. Justru ibadah mah urang teh kudu merasa ditempona ku Gusti Allah. Insyaallah di mana orang merasa dipantau terus Gusti Allah bakal tebus karena hati orang, bakal terus nyatana orang memperbaiki karena ibadah orang sadayana. Saterusna qalbun salim, hati nu salamat, sifat hati amal hati anu mahmudah nu terpuji adalah manusia nu ngabogaan hati ridho anillah, nyatana ridho kana naon-naon pamasihan ti Gusti. Ayo mah rek dibere leutikna sokomo gedena, rek dijadikeun pejabatna atanapi dijadikeun rakyatna, rek dijadikeun manusia nu mulia atanapi nu hinana, sabab lain pesena, lain sabab lain pamenta. Ketika terjadi nah kumari mah kana qada qadar ti Allah Subhanahu ridho Gusti. Sok sanajan abdi bari jeung teu beunghar, nu paling penting abdi teu sasar daripada beunghar tapi timbulna sasar ku akibat takabur dan sebagainya. Gusti sok sanajan abdi hina, nu paling penting nyatana kena mulia di mata Gusti. Hina cik manusia masalah Gusti asola dihina gede ku Gusti. Ayolah. Jadi jalma-jalma ketika memiliki hati mana ridho anillah, ridho tina pemberian di Gusti Allah, rek dikupakeun bae ku Gusti Allah sabab dina sadar la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Taya daya, taya upaya, taya kekuatan sakabehna atas izin Allah Subhanahu wa taala. Sebab kurang sebagai manusia, al insan bitafkir wallahu bitaqdir. Manusia hanyalah punya rencana, tapi nu ngersakeunana, nu nakdirkeunana Allah Subhanahu wa taala. Sawabiqul himah la tahruqu aswarul aqdar.
besarna keinginan manusia, gedena kahayang jalma moal bisa ngadobrak karena ketentuan ti Allah Subhanahu. Usaha teh hayang beunghar, bisnis teh hayang sukses, tapi ketika Allah tidak berkehendak, usaha tinggal usaha, bisnis tinggal bisnis, kuli tinggal kuli, nu aya tetep bae nyatana susah. Sebaliknya ketika Allah berkehendak, sanajan urang teu usaha, sanajan urang teu bisnis, lain mung tapi geus ikhtiar, can bae ditakdirkeun. Ketika orang pakun Gusti ayeuna mah abdi teh lain rek nyerah, lain putus asa tina rahmat Gusti, lain marek bersyariat, geuningan nyarean manggeus, usaha naon bae geus dicekel, dagang naon bae geus cobaan, nanging ieu geuning takdir Gustina, abdi marek kembali bae lah, ayeuna marek mencetan ras bae. Arek zikir terus coba ku jalan munajat ka Gusti, coba ku jalan taat ka Gusti. Ketika Allah berkehendak, ternyata berdagang mah rugi baik, kerusaha mah hancur baik, bisnis peku baik, barang dirina tak urut ka Gusti Allah, dirina mulai pasrah sumberah diri, masrahkeun sagala-gala kembali karena to'at, kalau bagian tirakat dan sebagainya. Jol deh Allah Subhanahu wa ta'ala ngeresakeun wasilahna nyatana eta jalma pasrah ka Allah, tungtungna datanglah kamuliaan. Inilah jamaah. Jadi apapun kehendak orang sah-sah saja. Hayang beunghar usaha bener cek syariat. Hayang urang mulia maka ku jalan urang nyatana naon berusaha bener cek syariat. Tetapi ketika orang kembalikan hakikatna nu ngabeungharkeun urang, nu ngamuliakeun urang adalah zat nu nyiptakeun urang sadayana. Wa'mur ahlaka bisholah nahnu narzuqukum. Parentah be keluarga rajin ibadah, sinah sarolat, sinah jalikir, sinah eling ka Gusti Allah, sinah tolak ilmu ke kaula nu ngarizkian jaminan rizki ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Daya gudang rezeki di manusia, mengabukan gudang rezeki mah Allah Subhanahu wa ta'ala. Mual beak rezekina Allah. Selama orang mangeranan ke Allah, selama orang mentana ka Gusti Allah, maka mual aya suwungna, mual aya beakna, mual aya kosongna. Sebab Allah Ghaniyun Hamid, zat nu maha sugih, maha beunghar. Elah jamaah sadayana jadi keur urang nu ayeuna urang ngarandapan tina kasulitan, kasusahan, ilah kehidupan nu mana urang mungkin sinah ngajalankeun amal nu disebut ridho. Nah ilah amal hate, lamun amal zahir mah urang salat geus kuat, ngaji geus bisa, nah tinggal hate urang ieu ridho henteu kana ketentuan ti Gusti Allah. Sabab sabar mah eueuh tungtungna. Inget, teu aya batas kesabaran, hanyalah kematian anu bisa membatasi kesabaran. Satungtung hirup pasti jelma moal leupas tina ujian. Nu beunghar diuji ku kabeungharanana, nu balangsak nu miskin diuji ku kamiskinanana, pejabat diuji ku jabatanana, rakyat diuji karayaatanana, nu berilmu nu pinter diuji ku ilmu ku kapinteranana, nu bodoh begitu pun diuji ku kabodohanana. Selama hirup urang moal leupas tina ujian, tetap aya batas kasabaran. Ulah basalah sabar ge aya batasna, hanya kematian menjadi batas kesabaran. Karena jauh marek diangkat derajat ku Allah, ilaharna jauh marek naik kelas, maka harus melewati ujian demi ujian. Moal aya sakola tanpa THB, tanpa ujian, langsung baik kelas 1 langsung ke SMP, langsung baik ke SMA, teu aya. Kabeh tong-tong naik ke SMP, lagi di SD kelas 1 ke kelas 2 aya bae ujian THB na. Terus ke kelas 3 gitu sampai tepi ka lulus SD. Nah ketika manusia pun diuji, berarti eta manusia pun aya harga di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab hakikatna ujian adalah diangkatna derajat manusia ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing kuat dina ujian
baik kehidupan, kedudukan orang, kesengsaraan orang, sing kuat sabab innallaha ma'as sabirin. Rahmat Allah eta menyertai kajalma-jalma nu sabar nalika diuji ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu beunghar sing kuat sabarna dina kabeungharan ulah dipake kasombongan, ulah dipake angeuhan, ulah dipake nyatana naon kore rasa boga sorangan. Sabab eta kabeh adalah ujian di Gusti Allah. Coba di Gusti Allah apa bisa henteu dina mawa kabeungharan nu dititipkeun ku Gusti Allah. Begitu pun miskin sing kuat dina nalika diuji ku kamiskinan tetap laksanakeun ibadah ka Gusti Allah. Sanajan urang hirup teu boga naon-naon, nu paling penting urang sadayana balik ka Gusti Allah mawa naon-naon di antarana iman jeung amal soleh, kasabaran, kataatan ketika hirup menjalani hirup di alam dunia. Sebab dunia moal langgeng salilana, nu langgeng adalah akhirat. Kasulitan kasusahan di alam dunia aya batesna. Nu ayeuna senang baheulana balangsa, nu ayeuna balangsa baheulana senang. Ila kehidupan dunia nu mana seperti roda dina pada berputarna. Nu balangsa ayeuna teh baheulana seueuh senangna, nu senang ayeuna baheula seueuh balangsana. Nu mana larawirang nyeri peurih geus kapanggih, larawirang geus kasorak panggillah jeung kanikmatan. Tinggal urang ketikanya karena diuji ku Gusti Allah kasulitan sinjaki. Nah, setiap masalah pasti aya jalan keluar nawa mayattaqillah yaj'allahu makhraja. Nu paling penting si jalma ieu sing takwa ka Gusti Allah laksanakeun perintah Allah jeung di mana urang seperti kitu yaj'allahu makhraja, pasti Allah berikan jalan keluarna dina setiap kesulitan urang atas izin Allah Subhanahu. Sakitu dina panguasa dapat ayeuna mugi singkat tapi jeung pepeling khusus diri pribadi umumna kanggo jamaah sadana. Walhasil tetegeun hade urang sadana sing yakin ka Gusti Allah. Terus sesali perbuatan dosa maksiat urang baheula, tawakal pasrah sumrah diri jeung tetegeunana unggul ka Gusti Allah, berusaha muraqabah ka Gusti Allah, ngarasa diri dipantau, selalu diperhatikan ku Allah Subhanahu wa taala jeung urang si bisa ridho kana naon pemberian ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sakitu nu kapiatur kirang sinar lakuna nyangkeun tawakuf beri maklum nusa nabina pamudah-mudahan sabadana urang zikirati teras ngagungkeun asma Allah jeung dieusian ku nasihat-nasihat agama telah urang balik di tempat berkecuali urang menang hampurana Allah Subhanahu wa taala, menang kamuliaan kariduan di Gusti Allah, menang nyatana hasil maksud ijabah doa Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu yakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim liman bizalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ajma'in.